Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng para wargi sadaya karangan Ua Tatang teu karaosna. Ayeuna teh nincak bagian ka-47. Parantos tiasa ngagagalkeun. Nyaeta hartos nama ngagagalkeun nalika anak buahna Sasmita nu katelah Darmaji jeung si Bopeng rek ngarampok bumina samiin. Samali harita Mang Emo geus sebenang nyaeta kur si Darmaji sareng samiin Bopeng. Namun tiasa digagalkeun ku Rukmini samali Darmaji mah dugi ka pupusna. Ari pupusna Darmaji alatan nyaeta kakadek ku bedog baturna sorangan nepi ka beulah cenah sirahna ge para wargi. Janten paes sapada harita. Kumaha nasibna Bopeng mangga urang teraskeun para wargi sadaya. Mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Mung sakali deui sarta cenah dongeng dilajengkeun ieu dongeng mung saukur karangan. Ai karangan teh ada ngaranana ge ngarang atuh para wargi. Teu aya buktos, na cenah teu aya teh buktos. Na yeung saukur karangan kitu ngadamel carios. Sangkan tiasa dijantenkeun hiburan. Ai hiburan teh cal para wargi sadaya dieusian nya penerangananna aya, nya pendidikanna aya upami urang tiasa neuleumanana kitu. Insyaallah para mitra tiasa neuleumana mah kapendak sageur rugi oge kitu. Udah orang telem ke laut, abisan dulu mana masuk kapanak, nggak lagi ngasih telem bungku, kekerbekan tepugu. Mau yang hasil, namun sabada orang di jero laut, tanya kita, mun telem atau di lewi gitu, naon wae nu kasasar gitu, kurang dicanak, mau yang manfaatna. Insya Allah para mitra, maka ngehasilkan bikin orang, mangga orang teraskan, ya dongeng judulnya Eta Rukmini Nagih Pati, karangan buat datang dina bagian ka 47. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Harita Rukmini barang Mang Emo unggah deui ka imah kalawan pantona ditulakan saasal tadi Rukmini nyarita. Taina kieu samemeh init batur anjeun pangpaengkeun heula kalebak. Ngaraheueun nu nganyahoankeun. Ongkohan di pahala oge lain ku kuring tapi ku anjeun sabab kuring mah teu rumasa maehan batur anjeun. Aduh. Kumaha tuh nyai? Kumaha naon make jeung kumaha sagala pirage mangpengkeun kalebak naon esena? Nyangan kudu kumaha bawana tuh nyai dipanggul lain panguleun da pugu sagitu jagung badagna. Bopeng bangun wegah sabab nya awak Darmaji jangkung gede. Nah teu boga akal dirinya matak naon atuh teu kaduka mah dipanggul, gusur atuh kadinya. Bantu atuh ku nyai ngagusurna. Kumaha? Pangdengnya minta dibantuan ngagusur? Nya sebab ngagusur ku amang mah bisa teu kagusur nyai. Ari eta batur kuring atau batur anjeun? Batur amang nyai. Lamun rumah sabatur anjeun gusur ku sorangan. Ngokohan kuring mah haram ngarampa manusia biadab kitu, eueuh bedana. Kuring ngarampa sato najis. Sok buru-buru pangpengkeun ka ditu bising dibabuk sia ku kuring sa. Nya atuh. Si Bopeng kapaksa rek ngagusur layon baturna nu katelah Darmaji. Harita para mitra si Bopeng
Menite sirikna ti bebergeg samalah make jeung kabolosan sagala bujur di sada nyeprut. Teu uyahna karenya bebeungeutan si Gaucing Garong teh. Tayo kapatutna nya. Cek Rukmini bari ngabalieur gulusur-gulusur layon Dharma jadi gugusur sukuna. Sanggeus nepi ka sisi Gawir Gurubag digulingkeun. Kadenge ngagebelugna geus kitu mah tulus arinit nu maksud jeung tujuan Nyi Rukmini. Menta dituduhkeun padumukan Sasmita. Nyaan para wargi sadaya ari kadorong ku hawa nafsu mah geus teu mikirkeun kana kacape. Teu mikirkeun kana kaayaan waktu geus sakitu penting bari nyorang tempat anu saruni. Sigana teh leungit karisi ilang karempan teu sieun teu keung teu galideur. Terus kebat lumampa. Harita si Bopeng leumpang na ti hareup dituturkeun para mitra sadaya ku Nyi Rukmini. Teu karasa lumampah Nyi Rukmini jeung si Bopeng geus jarauh ti tempat tadi nu dipake jojoh patutunggalan ngabela Mang Emo. Mang Emo. Waktu laleumpang kadenge anjing rageg ngagogog samalah anu babaung sagala meni meleuwung muraikeun jemplingna peuting. Angin ngahiliwir ngadatangkeun rasa tiis tina kitu nareng si Bopeng ngaraneg ambekanana ngahega. Kunaon make eureun di nu kieu? Jauh kene ka kanangna si Garong teh kitu. Eta nyai sapa yang kulan deui kieu lalah heuleuh-heuleuh sakeudeung. Mang mah teu kuat ku cape ieu bobokong mun nyeri. Aduh. Nyeri kunaon kitu? Urut tadi tewe di babu ku nyai lah tulang bokong mun sapotong jeu. Karasa mani jejenghakan ieu teh. Teh masih Bopeng nyabakan bobokong. Anjeun mah di babuk sakitu nyebutkeun nyeri. Nyebutkeun asa potongnya tapi kanyerian batin kuring tina pasal nu jadi bapa dikaniaya ku anjeun. Heueuh ku si Babengok si Sasmita. Moal aya satai kukuleun kanyerian anjeun barina oge deuleu. Nyai, mang mah demi Allah. Teu rumasa nganiaya bapa nyai teh. Dan nu nganiaya mah pa Sasmita, mang mah teu pipilueun mahala geun teu. Sanajan anjeun teu pipilueun mahala tetep dosa nama kabawa sabab anjeun babarengan jeung si Sasmita. Lamun kitu anjeun teu babarengan milu megat bapa kuring, kakara teu rumasa pipilueun kalawan moal kabawa dosa. Sok geura maju ngaraburu-buru tepung. Sabab kuring geus teu sabar hayang buru-buru padu irung jeung si Wawalak Sasmita. Panasaran kuring hayang nagih pati anu jadi bapa. Kapan tadi aya paribasa hutang duit dibayar duit? Hutang uyah dibayar uyah kitu deui, hutang pati kudu dibayar pati. Kitu sakeudeung deui nyai mang capek kene ieu. Perkara capek kuring geus sarua capek deuleuh. Hayang buru-buru tepi jeung tepung jeung si Sasmita bising teu nyaho. Tema Nyi Rukmini. Atuh sanajan nya ge si Bopeng ngarasa capek keneh kapaksa para wargi. Init deui dituturkeun ku Nyi Rukmini samalah nuturkeun teu jauh sabab curiga. Inggih si Bopeng tuluy mabur. Teu kungsi setengah jam ti sacigna Init ti tempat reureuh teh geus tepi kana dituju. Di dinya aya hiji imah nengang, anggangna katatangga tur aya di tempat nu nyingkur, reg si Bopeng ngarandeg deui di dinya. Daya imahna pa Sasmita teh nyai. Si Bopeng nuduhkeun ka hiji imah nu kaayaan di eta tempat. Meni jempling naker teu kadenge anu batuk-batuk acan. Di dieu kanangna manusia biadab teh nya. Payus manusia jarahat ngejedog di nu kieu di nu nyingkur. Padahal di tengah-tengah leuweung we sakalian ngejedogna ngahiji jeung sato najis. Yuk ka ditu urang datangan. Tapi ku anjeun gegeroh heula si jurigna di mana geus kaluar ku kuring rek di singhareupan. Aduh halusna mah ku nyai atuh gegerona lah. Ulah kumang lah kitu. Lantaran mang mah pawur jeung hareupana ge nyai. Si Bopeng rada muringis. Sieun kitu anjeunna ku si Sasmita. Ku bebengok nu kitu patut make sieun. Lain sieun deui nyai. Lah malah mah lamun geus mah aduh hareupan jeung pa Sasmita asa dising hareupan ku maung mang teh. Asa teu lucu teuing make sieun ku manusa kitu patut. Ku manusa jahat. Kudu sieun mah ku pangeran lain ku manusa jahat deuleuh. Sok buru geger ka anjeun. Keun kuring nu baris nyingareupana mah. Gableg sabar telebug elmuna si Sasmita teh buru-buru. Nyi Rukmini geus teu sabar kalawan ditungtungan rada nyentak. Atuh sarebu kali sieun oge ku Sasmita kapaksa si Bopeng ngagugu kana panitah Nyi Rukmini. Gero si Bopeng ngagegero sora anu semunga geter di barung ku kasieun. Ari Nyi Rukmini harita nyalingker kana rada buni. Bari geus sadia nyenyekel anelanana dahan selong. Babah, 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 babah,
Si Bopeng ngagegero tepati tatag bari ngareretan ka Nyi Rukmini. Sedeng nu digegero namah para mitra teu nemalan-nemalan acan estu sepi jempling. Pok si Bopeng ngagegero deui rada tari. Bah, bah, abah. Pokna deui tapi waleh di jero imah eueuh nu nemalan pisan. Kojengkang Nyi Rukmini nyampeurkeun sarta nyarita rada haharebosan. Bener ieu imah si Sasmita kitu? Bener Nyai. Tapi di gegerote teu nemalan acan geuning. Cing hayang unggah. Duh, kumaha atuhnya? Si Bopeng dititah unggah teh murengkeun para mitra sadaya. Lir ibarat hileud anu katoel tuluy murungkut. Tong kumaha kumaha sok buru-buru unggah ari teh hayang ditakol mah si Hulu kaing. Kalacat si Bopeng unggah tuluy ngagegero deui. Ba, ba. Abah. Abah. Waleh jempling tina kituna Nyi Rukmini geus teu loba nu dipikir deui para mitra. Kalacat unggah tuluy keketrok kana panto bari nafsu geus ngagugudug. Sanajan Nyi Rukmini keketrok oge kana panto tetep eueuh nu nemalan. Kulantaran eueuh nu nemalan bae ngan cebrod panto ditajong ku Nyi Rukmini. Brai panto muka. Tuluy nyurungkeun awak si Bopeng barang bus ka jero horeng eueuh sasaha. Bus Nyi Rukmini ka kamar bari ngababuk-babuk keundahan selong ting beledag kana tihang da puguh poek meni camadem. Mama bensin teu? Nyi Rukmini nanyakeun bensin. Aya nyengan teuing hurung ting henteu teh. Teh mah si Bopeng modok bensin tina pesa kampret. Kabeneran aya kalawan dicekeskeun meunang tilu kali guru hurung. Kabeneran di aya lampu tempel ngait tina paku tihang. Kam tihang kamar tuluy diseungeut. Para mitra anu disebat bensin di dieu teh maksudna mah paneker gitu para wargi sadaya. Mana bensin teh gitu sanes minyak bensin sanes. Jadi bilina mau bensin maksudna minyak bensin. Memang ieu gaya bahasa cina para wargi sadaya. Mulai upami urang ka rumah makan tapi pesen ieu leuteun para wargi. Sok pesen teh pan cing jeruk panas hiji cen kitu. Anu ngomongin aino salah nanti nerjemahkan bisa-bisa jeruk dibubui heula terus dibawa ke hareup. Padahal sebenarnya cai jeruk gitu. Cai jeruk panas gitu. Ayo pesen pan jeruk panas hiji cenah kitu para wargi sadaya ge maksudna bensin mana gitu. Nu dimaksa di dieu sanes bensin minyak bensin namun bensin ya gitulah. Mun aya merek-merek anu terkenal merek naon gini. Paneker gitu para mitra anu aya mah tina bahan bakarna tina gas aya atuh kapungkur mah tina bensin namina DRP. Jadi anggota DRP cenah gitu. Abang akung sih jadi anggota DRP cenah gitu. Nyata anggota DRP teh nu sok ngagunakeun bensin. Bensin. Paneker bensin teh para mitra namina DRP. Wah, terkenal atuh kakoncara kapungkur mah DRP gitu. Gitu mah gak urang teraskeun sadaya para mitra sadaya. Samalih terkena tukang batu bensin gitu. Tukang batu bensin terkena. Mangga urang teraskeun maksana batu bensin di dieu para wargi sadaya sanes minyak bensin aya batuan sanes. Namun batu kanggo paneker. Mangga bumi diputerkeun ngaburicak. Merekna DRP. Mangga urang teraskeun para mitra sadaya ieu dongeng nu judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Eta sok kata lanjuran. Tekau menak nu aneh. Tekau menak nu aneh. Para mitra sok kata lanjuran. Hayo lami atu didinya. Mangga sami sereng supir muka mangih pengkolan sok mengkoa cina kita. Mun lempeng matu nabrak cina kita mangga urang teraskin. Harita Nyi Rukmini jeung si Bopeng ka kamar ngadamaran malah ditempuan ka kolong dipan eueuh naon-naon. Sirilik ka dapur waleh di dapur ge ceuk paribasana eueuh laleur-laleur acan. Kudasar kitu nyel Nyi Rukmini ngarasa keuheul moalah boga rasa dibobodo ku si Bopeng. Ngaso heula ngaso.
sakumaha nu kauninga harita Nyi Rukmini jeung si Bopeng. Ka kamar ngadalamaran malah ditempoan ka kolong dipan tapi eueuh naon-naon. Sirili ka dapur weleh di dapur geceuk paribasana eueuh laleur-laleur acan. Kudasar kitu nyel Nyi Rukmini ngarasa keuheul malah boga rasa dibobodo ku si Bopeng. Geuning eueuh manusia sahulu-hulu acan di dia teh. Ku anjeun manipu nya ka kuring nuduhkeun ka imah kosong meureun. Nya di dieu nyai imahna basa smita teh piraku. Mamang nipu atau bobodo malah tadi ge. Basa mamang ini jeung Darmaji teh araya jeung anak buahna tiruan. Sing sumpah daekna ge lamun mah ngabobodo mah. Buktina di dia geuning eueuh sasaha. Eueuh manusia sahulu-hulu acan. Mana kitu anjeun mere nipu ka kuringnya. Nyi Rukmini ambak boga rasa dibobodo ku si Bopeng. Aduh nyai, lamun mang ngabobodo atau mang nipu ka nyai, sumpah nage mang ledek paing ada dak ayeuna keneh. Geuning nyibuktina eueuh sasaha. Nyi Rukmini tetap teu percaya. Nyai na mah eueuh sasaha nyai, tapi tadi mah basa mang Init di darieu jeung anak buahna teh tiluan ngaduka teuing ka mana ieu mah. Mangge ngarasa kaget eta tuda. Nu baleg si anjeun ngomong teh. Pok terangkeun di mana ngajadogna si Sasmita. Lamun teu daek nerangkeun nu pasti kapaksa. Kuring rek ngayakeun kakerasan ka diri anjeun. Nyi Rukmini rada ngancam. Aduh ampun nyai ampun, nyaan mamang teh teu ngabobodo teu nipu ka nyai teh. Di dieu pisan cicingna basa Sasmita teh nyai. Ampun nyai ampun. Si Bopeng pupurungkutan sieun di pahala ku Nyi Rukmini. Ari katamah-tamah harita Nyi Rukmini ngamang-ngamang kana dahan selong. Atuh geus kitu mah leng Nyi Rukmini sawatara menit ngahuleng. Boga rasa bingung kudu ka mana deui maluruh Sasmita. Sakapeung percaya kana omongan si Bopeng sabab manehna susumpahan. Sapakepeul sakapeung boga timuru pantesna teh ngabobodo. Geus kitu bus Nyi Rukmini asup deui ka kamar bari mamawa lampu tempel. Tuluy rarat-reret siga nu nitenan ka aya di jero kamar. Barang Nyi Rukmini ngareret kana palang dada, luhureun jandela breh katingali aya Lamak ngampai. Tina kitu na Nyi Rukmini panganguran si Lamak dicokot. Ana breh horeng sekin dibungkus ku Lamak. Gerendeng Nyi Rukmini ngagerendeng jeroan dadana bari ngilik-ngilik sekin. Ieu aya sekin geuning. Nu si Sasmita kitu atawa nu batur. Gerentes hate Nyi Rukmini tuluy kaluar deui ti kamar kalawan nanyakeun ka si Bopeng nu keur ngajanteng bari tungkul siga arca. Lain dia kuring ningali aya Lamak di luhur palang dada da janela. Barang ditingali horeng bungkus sekin. Cing anjeun apaan teu? Kana ieu sekin anu saha kira-kirana? Nyi Rukmini nyaritakeun manggihan sekin tapi tacan ditemongkeun ka si Bopeng malah dikatukangkeun. Sekin nyai. Cing atuh mamang ningali song bungkusan diasongkeun kalawan dibuka. Ku si Bopeng ana berai nya sekin. Uluh. Sekinu basa Sasmita imah nyai, pangwaris ti guruna nu katelah aki komen teh nyai. Nyaan ieu sekinu si Sasmita? Nyaan nyai anu basa Sasmita, taksiran tinggaleun. Geus sarawatan ku nyai mangkani sekin ampu pisan teh nyai. Ku guruna ge rek dicokot deui ngan ku basa Sasmita teu dibikeun. Yakin barang ieu nu si Sasmita ti guruna? Nyi Rukmini rada cangcaya kene. Nya nu basa Sasmita nyai satadina mah rek dipenta deui ku guruna sabab lain remele mutlak tapi nginyeumkeun. Anjeun nyaho padumukan guruna si Sasmita? Komo we nyaho mah atuh, teh mah si Bopeng. Taina kieu. Lamun bener-bener anjeun rek babalik pikir, nu hartina rek ngarobah kalakuan tina ngalampahkeun goreng jadi ngalampahkeun bener, bari anjeun percaya ka pangeran nu disebut Gusti Allah, iraha-irahanya. Pokona mah urang ka guru si Sasmita jeung kuring. Maksudna? Si Bopeng rada talete. Maksudna mah rek ngayakinkeun nya lainna ieu barang anu guruna Sasmita. Kalawan kuring hayang yakin kana kajujuran anjeun. Nyai wae rek kitu mah jeung mang urang ka guruna ngan ayeuna mah mang rek dibawa ka mana nyi? Ayeuna urang balik ka panganyarkan kuring. Ongkohan kuring mah malang kana jadi indung. Eukeur mah eukeur kuring teh teu milu ngagugulung layon nu jadi bapa tas dikakaya dikaniaya ku si Wawalak Sasmita. Ngan kuring pepeujeuh ka anjeun, omat ulah rek nyeun picarakaeun. Aduh, piraku deui atuh nyai mamang bade ngadatangkeun picilakeun mah atawa rek nyeun talajak goreng ka diri nyai. Samalah lamun nyai bener-bener mah aya sih piwelasna ka mamang, ah rek terus we milu nyiruruk jeung nyai itu sabab mamang mah teu boga deui jugjugeun. Lain babasan mang teh geus teu sadak teu kadang,
Etu hirup nu ngelis nyatang pinang cek paribasana cuklek leuweung cuklek lamping jauh ka Sintung Kalapa kitu. Heug bere anjeun bener-bener mah nuturkeun ka kuring ngan anjeun kudu ngalaksanakeun tobat ka pangeran bari ulah rek ngalampahkeun deui kalakuan nu samodel nu ka tukang-tukang. Waktu nuturkeun ngaran si Sasmita. Yu ayeuna mah urang ngira yeuh sabab geus nyedak ka subuh. Para wargi sadaya, nyiruk mini ngajakan balik atuh geus kitu mah plong hate si Bopeng ngemplong teu sirikna henteu risi teu hariwang teuing samodel tadi malah ngarasa bungah ku aya narek di aku ku nyiruk mini. Jerut harita para wargi sadaya tarurun tikna imah kosong terus kebat init nu maksud jeung tujuan nyiruk mini rek balik ka panganyerkanana sabab ngarasa melang kanu jadi indung. Ari katamah-tamah nyiruk mini dihenteu-henteu getas kapapatenan kudu jadi bapa nu katelah Mang Darta. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso-ngaso. Sadaya teka caturkeun di jalana nyiruk mini jeung si Bopeng geus tepi. Tapi harita datang ka panganyerkan masih keneh poek lapuku ka karajam opat oge kurang. Kalacat nyiruk mini jeung si Bopeng arungah ka tepas tuluy ka keterok kana panto. Pareng harita di jero imah aya tilu urang lalaki. Di antarana saurang geus kolot manjing ka aki-aki. Nu duaan deui mah barudak ngorak keneh. Si horeng nu geus kolot teh tayalian aki encon. Bapak-bapaan na Mang Darta. Sedang nuduan di Musa urut ganek napa Sasmita jeung Karna. Tiluan kerting jarentul kene saurang ge. Can aya nu sarare sakerjep-kerjep acan sabab keur nungguan bioya indungna nyiruk mini. Tisantas Mang Darta palastra dikaniaya ku Sasmita teu daek turun-turun acan. Ngedeng we di kamar matak pika hariwangeun di baturan ku pamajikan Iing minantuna Mang Hadim. Harita aki encon jeung Musa katut Karna ngadengen nu kaketrok kana panto caruringha. Samalah Musa nanya ka aki encon rada haharewosan semu curiga. Wah, sada nu kaketrok kana panto sahanya bahnya. Moal jang sebul mah kitu. Balik tas nyusul nyiruk mini. Musa timuruna mah kasih sebul datang. Teuh, ingat ucing urang tempo ku dewek. Aki encon ngorejat nangtung rek muka panto. Alus nama tanya heula ulah kamu ka panto bisi lain si sebul karena Mang Hariwangkeun sok sieun jelema jahat nu kaketrok teh. Nyaba alus nama tong akan dibuka ba tanyakeun heula ba. Musa mairan kana omongan Karna. Saha di luar? Aki Encon ngagugu kana panitah Karna jeung Musa. Nanya bari mencerong kana panto pok nyiruk mini nemalan. Abdi saha?
Aki Encon Talete. Abdi Rukmini. Temanya Rukmini nyebutkan ngaran. Tah, gening. Siga-siga Nyi Rukmini. Nya gening. Rukmini bah, jika mau datang. Pantas nama kasusu kujang sebul. Oh, sugan. Tema laki Encon geus kitu mah kakarangalaan tulak panto. Ana berai dibuka Nyi Rukmini. Duh, syukur deuing Nyai, syukur deuing. Ari eta si sebul tukang nyai teh. Aki Encon neges-neges kasa urang lalaki tukang Nyi Rukmini. Disangka nama si sebul atuh puguh we sakedapa Nyi Rukmini ngarasa kaget campur reuwas. Ku ngadenge pertanyaan kitu ti Aki Encon pok Nyi Rukmini nemalan. Sanes ieu mah Aki, sok mang ka jero. Nyi Rukmini ngajakan ka jero ka si Bopeng. Sanggeus ka jero ret musang ngareret ka si sebul. Kebeg hatena ngagebeg sabab apalin ka si Bopeng anak buahna pa Sasmita. Sajabati kitu Musa ngarasa kaget cek pikirna Nyi Rukmini bisa mamawa si Bopeng. Nyai ari ieu saha nyai teu wawuh aki mah. Aki Encon siga nu panasaran nanyakeun deui. Kalawan nunjuk ka si Bopeng nu anyar pinangi. Keh laki ulah wakaturas taros naon-naon keh ku abdi moal burung ditartoskeun. Dupi emak ka mana ki? Nyi Rukmini nanyakeun bi oya indungna. Ah, ya indung hidup mah keur di kamar. Ngantung wakak diganggu sabab keur ngeunaheun sae teteh. Temal Aki Encon koloyong Nyi Rukmini ka kamar hayang buru-buru tepung jeung nu jadi indung. Maklum bisi kumaha onam. Kasampak indungna keur sare harita teh. Ditungguan ku pamajikan Iing. Pareng harita manehna ngareret ka Nyi Rukmini kalawan miheulaan ngabagiakeun. Eta geus nyai-nyai sumping kumaha nyai salamet nyai? Tanya pamajikan Iing katelah Nyi Ani. Alhamdulillah Cece. Tema Nyi Rukmini kabeneran bi oya nu keur sare teh lilir. Kalawanannya ke Nyi Ani sorana semupeura. Saha Nyi Ani? Pokna. Sedang Nyi Rukmini miheulaan nemalan bari ngadeukeutan. Abdi mah Rukmini tate. Bi oya neuteup. Mohon maaf di Rukmini. Tema Nyi Rukmini. Gabrug ngarangkua terus ceurik. Kitu deui bi oya ceurik bari nanangkeup awak Nyi Rukmini. Keur ngaguguk ngagukguk dina dada kalawan nyarita di barungku ceurik. Maha punten abdi emak. Mugi emak sing ageung manah emak ulah seueur anu diamutan teuing. Nya sarua emak ge kudu dihampura. Lahir batin ku hideup. Sajabah nanti kitu nyai. Ulah nyeri hate perkara si Abah geus dikubur. Bari tegung si katungkulan ku nyai. Dabongan harita nyai tuluy ini. Nepi ka emak ngarasa tagih wurpi pikiran. Mana Abah ningalkeun nu moal bisa tepung deui. Mana nyai ngejak. Akhirna emak teu inget di kaler kidul nyai. Temal bi oya ngusapan sirah Nyi Rukmini nu keur ngagukguk ceurik bari nyuuh kana dada. Ayeuna nyai datang kalawan aya dina kasalametan. Ku dasar kitu keur emak teu poho negerakeun rasa syukur kanu maha kawasa. Pokna deui. Geus kitu mah kuniang Nyi Rukmini cengkat nyusutan Cipanon. Koroyong kaluar deui ti kamar geuk diuk digireun Aki Encon. Nu harita saurang ge eueuh nu ngomong. Estu jempling namah-namah simpena patempatan. Terila pok Aki Encon kakaratumanya. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Thank you.
Paramitra sadaya, harita paramitra sadaya atuh kaurahan pisan. Aki incon nanya kanyirup mini. Kumaha nyai salaman? Pokna bari rutret kana pakaian nyirup mini anu kalalotor jeung sarwe kawantu tas jojoh patutunggalan jeung anak buah Nasasmita. Alhamdulillah aki ayah hibar pidu ati sadayana. Tema nyirup mini nyusutan deui cimata sabab ngalemere. Oh syukur. Syukur ari salamat mah eta pakaian ku naon meni kalotor. Jeung rarawe kitu nyai. Aya nu ngarangsana di jalan. Cek aki incon reuwas ningali kaayaan kitu. Sanajan capek keneh oge teu mikirkeun kana kacape. Teu loba catur barabat ku nyirup mini didedarkeun saujeratna. Ti mimiti tarung anu ngaranna murid jeung ngapunten. Tarung jeung ngamu anu mungaran jeung muridna aki incon limaan. Ngapunten. Sasaki incon paramitra sadaya deuh ilepat ye. Sanes aki incon paramitra sadaya tapi aki aki naon ye paramitra sadaya? Duh hilap deui mang jagenya ieu lepat ye. Dina ieu. Janten sanes aki incon para wargi sadaya tapi aki komed. Nah atuh hilap hilap mah hilap we para wargi sadaya. Janten anak buah aki komed narika tarung sareng anak buah aki komed nu limaan mangga urang teraske. Tuluy nyaritakeun kungsi tarung jeung anak buahna Sasmita. Nepi ka nusa urang katelah bopeng kabawa ku nyirup mini kalawan janggi. Hayak terus ngahiji kalawan rek babalik pikir nu hartina moarek ngalampahkeun di kajahatan. Sajroning aki encon ngadenge carita ti nyirup mini. Ari hate mah reuwas nu aya sabab nyirup mini wani ngayonan anak buah Sasmita. Tutas nyirup mini ngadadarkeun lalampahanana. Pok aki encon tumanya. Ari jeung si Sasmita mah teu kungsi papanggih nya nyai. Numawi, apunten. Numawi henteu aki, mali ku abdi sareng ieu si Emang teu kantos didongkapan ka panganyerekanana. Nanging weleh teu aya saha-saha di bumina oge. Jadi kibaraya teh anak buah si Sasmita? Aki encon nanya ka si Bopeng nu gawena malenguk. Kawas beuk meunang mabuk bari hate ngalenyap. Aya pertanyaan kitu ti aki encon ceuk pikirna ingis disariksa. Sumuhun sepuh. Tema si Bopeng teu pati tatag. Kamana ngejata lulungan sampean teh? Aki encon nyesedak tumanya kalawan teu leupas tina paneuteupna. Duka tuh ki sepuh. Ari wartosna ai waktu sim kuring sareng rerencangan mios mah aya keneh su di bumina teh. Nanging sabada sim kuring nyerengan ieu si nyai. Maksana wadeng wartoskeun bumina Sasmita nyampak tos dari sasaha di bumina teh. Tema si Bopeng sajelasna. Atuh geus kitu pok nyirup mini kakara milu cumarita deui. Aki dupi Kang Sebul mun kamana teu katingal-tingal. Nu matak si Sebul teh eueuh nyai. Nya eta ting kamana atuh jelema teh. Ku aki ge diteangan nganti ka panggih. Tema laki encon puguh hate nyirup mini ngaranyug. Disangka si Sebul korban para wargi sadaya. Padahal mah dititah ku aki encon teh teu nyusulan nyirup mini. Teu aya kumaha aki? Nyirup mini neuteup seukeut. Lain eueuh hilang kitang nyai ngan harita sanggeus nyai ngejate. Nu maksud jeung tujuan nyai rek ngabari si Sasmita. Bareng harita si Sebul kakara datang jeung Ki Karna. Barang di bejanya yang ngabari si Sasmita teh atuh. Manina teh tuluy ini sabab dititah ku aki nyusulan bisi nyai kumaha onam. Samalah manina teh meuli nafsu ku aya na bapa hidup di kaniaya ku si Sasmita teh. Samalah aki ge lamun teu ngingetkeun geus kolot mah bari teu ngarasa malang. Heuh ka indung hidup bapa kuna mah. Kawasna aki ge milu nyusul nyai. Nganya kitu ngingetkeun aki geus kolot anu walhu alam sabara menit deui, sabara jam deui atawa sabara poe deui kumelenang di alam dunya teh. Janten mang sebelum teh nyusul abdi aki. Heuh nyusul nyai. Hariwang sok si nyai heug tepung jeung si Sasmita. Makanya aki ngadenge beja si Sasmita ku waktu ieu jadi manusia garang di wuwuh pangartina lain bantrak-bantrakeun. Atuh nya kitu deui we aki ge. Geusna mah ngarasa mang salempangkeun ku si Sebul teh nepi ka peuting acan datang keneh teh ka mana nyusulna nya ka nya ti nyai ti kamari teh teh initna teh
Nah, tu aki ngange miwarang mang sebul nyusul abdi kumaha pami anjeunna kapenak sareng ka musibatan. Nyeruk mini setengah nyalahkeun ka aki Encon. Eh, waktosna saeuf para mitra dugi ka dieu heula. Sarios nyambung nu judulna Rukmini Nagih Pati. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun nuhun mangga wilujeng kantun bae ka sadayana permio.